lampurasun ampe. Ayo ah, urang ngawih sesarengan laguna mega hideung. Itulah yung sigap punung ningal urang nu tesatujuan. Nah anjeun bisa roba anu geus pasini dabongan anjeun nu menta kuringan teu kahayangna anjeun hayang pepegatan. Itu mega ngahalangan langit anu rek ngagebrai caang. Nah aku tersangka akhirna gening bet kie kacinta urang aduan ayanu ngahihiledan gogoda eta ka urang. Tanda arek hujan datang. Nah naon anu rek diteang kanya kacinta keur urang meureun kuring teu ngalayah ku harta ukur banda cinta modal anu boga jasalira. Tengarti na jero pikirna yen harta bisa mawa bagja loba anu pisah lain kurang harta silih kanyahokeun dibutuhkan cinta lain ukur harta. Anjeun beda pilihanna nu diteang geuning harta. Santai we. Santai we ngaper pangarsa ngopi bari ngopi. Anu ti pengker antos di pengkernya engke ngantri ngantri. Sedih pangarsa. Itu mega ngahalangan langit anu rek ngagebrai caang. Nah aku tersangka akhirna geuning bet kieu kacinta urang duaan aya nu ngahihileudan gogoda eta ka urang. Mega hidung ngalangkangan langit cedem tanda arek hujan datang. Nah naon anu rek diteang kanya kacinta keur urang meureun kuring henteu ngalayah ku harta ukur banda cinta modal anu boga jeung salira. Dengarti
jero pikirna yen harta bisa mawa bagja loba anu pisah lain kurang harta silih nganyahokeun dibutuhkeun cinta lain ukur harta anjeun beda pilihanna mudi teang geuning harta ayo salah seutik matu sip haturunnya sami-sami.